Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, salam sejahtera kanggo urang sadaya. Kalawan ngedalkeun syukur, alhamdulillah sami-sami hayu urang ngucapkeun syukur ka asih ka Pangeran anu suci tur maha kawasa. Margi kalawan rahmatna, urang sadaya tiasa patepang di ieu tempat dina kahayaan sehat walafiat. Amin. Luhur ka kulawargi Samsudin, Sangkuring ngucapkeun hatur nuhun pisan ka saderek rencangan sadaya anu atos jas ikhlas nyempetkeun sumping kana acara patepang taun pun anak Jamal anu kusimkuring pikanyaah. Mugi-mugi sanes kanten hiji hal anu atos urang usahakeun ieu tiasa meunang pangestu sarta pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saderek anu kusimkuring mulyakeun, kanggo ngamampaatkeun waktos, mangga urang geura wae bacakeun susunan acara patepang taun dina dinten ieu. Susunan acarana nyaeta nu kahiji buka, kadua sambutan, nu katilu pesan sareng kesan, nu kaopat doa, nu kalima nyanyikeun lagu patepang taun, nu kagenep niup lilin, katujuh potong kue sarta ramatama. Sakitu wae acara patepang taun dina acara ieu, sateu acan urang neruskeun kana acara saterusna. Mangga urang buka ti heula acara ieu kanggo maca surat Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustofa Al-Fatihah. Hatur nuhun, mugi-mugi acara patepang taun ieu tiasa lancar sarta masihan mangpaat kanggo urang sadaya. Utamana kanggo pun anak Jamal, ukituna mugi-mugi panjang umur, wah dewasa sarta seueur rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Sakitu wae ti simkuring nu kirang langkung minta hapunten bilih aya kalapatan sarta kakiranganana. Simkuring mirasi hapunten ka para wargi sadaya dina mandu acara patepang taun ieu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan kaberkahan kana sadaya pamaksadan ieu. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.